Seru grupna Munara Pantau Lembaga Pemasyarakatan Cianjur kelas 2B anu nimpasa pembayar morga di sabudereunana alatan lini anu kakuatanana 5,6 magnitudo mangratus ratus tahanan ngarungsi di tenda pangungsian lapang lapas. Arikeur tahanan anu domisilina di luareun Cianjur dipindahkeun ka lapas Sukabumi jeung Bandung. Ya kawas gitu video amatir rugrugna Munara Pantau Tilu di bagian tukang gedung lembaga pemasyarakatan kelas 2B Kabupaten Cianjur anu rugrug turtan nimpah sababara imah warga nalika katarajang musibah lini anu kakuatanna 5,6 magnitudo. Dianti Munara Pantau anu rugrug teh horeng dingding pangwates lapas jeung paimahan warga gerempag. Kukituna sababaraha tahanan sarta petugas lapas nandangan tatu parna turta tatu meusan. Minangka tareka keur nyinglar kaburna tahanan, petugas lapas ngawangun pagar pangwates saheulaan. Samala tahanan lapas G ngarungsi di tenda pangungsian lapang lapas. Cekepala lapas kelas 2B Kabupaten Cianjur Tommy Elius ayeuna pihakna diwewogan ku petugas lapas di luareun Cianjur ngawangun deui pager atawa pangwates sangkan tahanan tetap di jero lapas najan ngarungsi di tenda pangungsian saheulaan. Yang pertama kita melakukan parameter, pengamanan parameter area yang tadinya tembok utama adalah ring 1 itu berubah sekarang ring 1 kita adalah ditutup oleh blok seperti yang dilihat itu blok dengan pagar besi sederhana. Kita melakukan kekuatan penambahan pos-pos darurat, 4 titik pos darurat dengan mendapatkan tambahan bantuan dari Lapas Sukabumi dan Lapas Warung Kiara dan 10 anggota rider setiap harinya, batalion rider Cianjur. Di sagedengan eta tarekah sejena nyaeta mindahkeun tahanan anu domisilina di luareun Kabupaten Cianjur kawas ka Lapas Sukabumi jeung Bandung. Tepi ka kiwari pihakna salawasna nyorang koordinasi jeung Kemenkumham, mangpirang lapas sarta pamarentah Kabupaten Cianjur lebah ngawangun deui gedung lapas anu ruksak alatan katarajang musibah lini. Heri Setiawan, Bandung TV.